2 kilo mah lumayan. Awuh ya teh lauk awuh. Ada wong ini dia tuh di kecamatan. Ada wong di sisi itu nya. Heeh. Boy. Wadah gieu. Mah postingkeun, postingkeun lang. Heeh. Mantap gitu. Mantap. Nangtungkeun. Nangtung jejer penting mah ulah ieu. Heun jejer meunang diomekeun terus ulah dipake ting. Tahan. Hajir. Nikmati weh lah nikmati. Keuneu batur mati tah lalajo. Nikmatikeun batur mati tah lalajo. Tahan. Ulah dipaksa teuingkeun batur mati tah lalajo. Eh, nu lalajo makeun. Geus sair ka belah mana ieu? Ka mana we keun? Push, push. Genah euy. Aduh. Bawa ka dia. Leus. Aku liber kene, Pak. Candangah, Pak. Candangah, Pak. Tong sami, Pak. Candangah, Pak. Menarik di candangah heula ka luhur. Kita buang angin heula. Buang angin itu. Heh, maksudnya candangah ge. Teu nyaho wae, mun kitu mah candangah mah moal leuleus manehna. Tang candangah kieu karak. Mun sa awah-awahna. Halo. Mana San? Mana San? Anjing. Kehela so. Sabar, sabar. Kehela. Oh, langsung lesotna eta mun duh, untung gede ieu lho. Langsung lesotina ka aja atuh kudu dilaan eta mah euy. Mang Mat. Hehe, anjir. Aduh. Mantap. Lauk eta ngaranna anjing, kumaha nempo laukna aing bawur medeng aing mah laukna. Ih. Manehna beberebetan Jamal ieu mah. Nila. Hah? Nila. Nila. Nila Jamal. Mal Jamal Nila wae urang. Ah, hey, hayang mah Nila tuh. Nangatan. Maha aduh kene. Ajih. Amin. Amin. Jauh kene wa jauh. Ajih. Ajih. Eta ajih. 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 Depan maaf pangajeun. Ajih. Nikmati es. Mangila lebar ah. Nikmati di sore hari. Burang. Ish. Ish, anjir atau mah bangun berat euy. Bebau. Bebau. Urang bangun itu. Bangun berat euy. Ish. Tahan ku mah sempet. Hei, ulah sakit tuh kis mangasan. Itu nganti isuk teh. Nganti isuk. Anu kieu teh hayang teh. Ish. Tenang we. Biasa hayang kurung busuk, teh si anu berbetan. Berbetan jol geuleuyeung ieu mah kan teh teh leuleus heula. Keun ka mana oge? Tutur. Ka bunder tutur. Heeh. Apa itu bunder mah? Ajir, ni antana gana we. Sedang. Ish. Encan, sabar, sabar. Penonton harap sabar ya. Cieunan tuh ke darah gue. Penonton si sabar. Kesempet ya. Onyong ya mah. Tenang ya kesempet mah. Mah ya ke eish. Apa jajan? Eh. Jajan racing. Tuan jalur kemana? Ih, ya tamu wey. Kayak ke bawah. Bener enak. Masih lobaknya tanaga gitu. Wajah. Wajah. Dasare ongkos, sadis bular gua ler segala.
Wis nongeng. Duh, si anu nyangut leh. Ntar busak basik kan ngejar dogle di baladna. Itu aneh nanti orang oke. Ih, burial lagi, buncelik. Oh, anjir, behom kiu. Anjir, buru. Buru, anjir. Buru. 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 Ah. Ah, anjir. Wah. Eta, lauk. Kok? Hah? Bolotot, gadau, gadau, gadau. Tidak har. Hah? Tidak har. Tidak har. Lutik tak lauk, nak. Lutik kuai, ah. Nukia tah, wak. Nuletik teh nu sedek ieu nya. Eta anu lauk. Tapi dina gado tuh. Ah, gado ieu bejaan. Keur ngangah teh teh keur sare. Ngangah. Wah. Ieu nyek lauk teh bado teh wak. Eh, si eta aya. Sare wae tuh dah. Heh. Yo, menang enak mah. Menang tilu mah kan di dieu gua. Ya, ada sana sipun. Aduh, anjir. Bapak gitu. San angkatkeun, San. San, tempo. Iya, hasil akhir. Anjir. Alah. Kira ini ya, mantap. Oh. Hasil akhir. Yo, nyahan weh. Mantap woi. Anjir, lapak iya. Iya lapak iya, jadi rebutan iya. Bahasa jam oge lah. Ajeun sudah sejam benyek. Mantap woi. Datang ke nataran. Ya orang mati kesalah jok. Aduh, main kaki tuh tau ngomong. Aduh. Sombong aja mas saya. Ada kerumunan masuk itu. Ngomong ke temenang mah, bedul.